Bikin manisan kolang-kaling buat stok bikin es campur. Dinten ayeuna mah abi teu meser sayuran ngan meser tomat we sareng kolang-kaling sareng daun bawang. Eta meser tomatna sakilo ge kirangnya 8.000, eusina genep cuma da arage. Terus abi meser kolang-kalingna eta 9.000. Duka sabaraha nya, duka setengah kilo, duka sakilo, duka saparapat dan nu nimbangna mah anu dagangna nya. Abi mah ngan ngawadahan we dikeresekan nembe dipasikeun ka tukang sayur. Tadi ge abi meser daun bawangna eta 1.000. Lanjut kumbah daun bawang, tomat, sareng kulang-kalingna. Tah di abi mah ayana teh kulang-kalingan bulan puasa we lamun hari biasa mah teu aya. Tah kulang-kalingna ge dicuci sing bersihnya dogi ka teu aya lendirna. Ieu berkali-kali ku abi dibilas nanya amih bersih. Tos dikumbah mah lanjut we bade dikukus si kolang-kalingna. Tah abi mah lamun ngadamel manisan kaos kieu, tos dikumbah teh dikukus sekitar 30 menitnya. Tah lamun tos dikukus engke dikumbah deui nembe dipasak. Jadi abi nuangkeun si gula kana katelnya, dikira-kira we gulana terserah bade sakumaha nya, terus ku abi dipasihan sirup marjan. Lanjut dipasihan cai. Nembe dihurungkeun si komporna, terus udak aduk dugi ka si gulana teh larut. Nembe dilebetkeun si kolang-kalingna. Tah masak kolang-kaling kieu mah seundeuna nging ageungnya pang alitna we nya, tapi ieu mah versi abi nya da benten-benten. Tah lamun tos janten karamel kaos kieu tos we dipareuman, lamun abi mah da kusabab sok hoyong kuahna keneh kitu nya. Lamun dugi ka hoyong bener-bener saat caina nya mangga. Tah lamun tos rada tiis nembe dilebetkeun kana wadah. Biasana mah abi teh ngangge pantang ngagodogna, cuman kan gaduh murang kalih aya namanya da bisi hoyongeun janten we ngangge marjan. Tos aman we mah kanggo stok bikin es campur.